Barudak. Kumabi Ayo. kumabi kumabi. Bija manggih tanaman tumbuhan nu bisa dimakan ketika orang di kebon. Gede. Mana bi nu kumaha sih nu bisa didahar teh? Lumayan atuh lamun misalkan kebun lapar teh nya. Nah, iya tanaman Lactobacillus nepersemenun. Iya teh bisa didahar teman-teman lamun orang di kebon, kaayaan di kebon lapar. Tah nu kieu nya bisa dimakan. Kangge ngaganjel perut lah lumayan. Tapi ulah daunna. Daunna mah dibuang saja tuh dikupas kieu. Hmm, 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 hmm. Nahan lapar bisa. Oke guys. Tah barudak dengekeun lamun misalkan di hutan, di kebun bisi lapar, teangan we tumbuhan kitunya bi. Bi, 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 bijo. Innalillahi wa inna